Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Kumwae kasadayana kanca Abah nu milandep mikaresep kana dongeng Sunda. Sakuliah dunya pokona mah gak aya guna sarang mangpaatna. Atuh sate acan oge dilajeng Abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo Abah ngadongeng ngalajengkeun ieu hanca. Mangga nyengakeun kanca Waliwis Bodas. Yasana Bapak S. Sukandar. Kemari teh kanca parantos dugika kukituna ngagentak si Bakir mundur salengkah ngagunakeun jalan luar serengkeun leungeun katuhuna nu tadi mentas ditakis ku sangkon ayeuna ngulawitkeun bedogna ka handap deuk niruk dada poguh we ayeuna mah sangkon nu ngaranjug lantaran lamun gerakan bangonyok corokna diteruskeun memang genggerong nu jadi lawana tangtu bakal tobros. Tapi oge dada manehna moal bisa disalametkeun tina congo bedog lawan. Ah, duit kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kukituna, kalawan sakirat naker sangkon ngajengkatkeun sukatuhuna. Kabarengan gilek awakna kabeulah kenca semunyerong. Sedengkeun gempuran leungeun katuhuna nu kapaksa digagalkeun gerakanana. Ayeuna kalawan sakilat naker ngulawit ka beulah katuhu. Geus teu mangrupa deui gerakan bangonyok cerok, tapi langsung dipake nyerek pigeulang si Bakir nu keur nyekel bedog. Deuk! Dicentok satakerna solentod. Si Bakir meh-mehan disungkruk. Saterusna, kilap sangkon ngatuhu. Ngabarengan gerak leungeun katuhuna nu teu salah deui ngecedak mepeg punuk. Si Bakir ngagerung, bari badana ti jongklok. Tapi ngagentak manehna nunjelkeun bedogna kana taneuh pikeun ngajaga kasaimbangan badana supaya ulah teu kusruk. Sanes kitu, kalawan sakilat naker bedogna disabetkeun ka beulah katuhu deuk dipake ngabajeg suku sangkon. Rokaya kanca, sangkon oge cukup surti kana pibahayaeun nu ngancam kana sukuna. Kukituna, ngagentak manehna luncat ka luhur ngaliwatan badan si Bakir nu kaayaan posisina keur semu-semu dongko. Sarta teu antah parah deui. Cedak bae tonggong si Bakir dijejek. Obat. Si Bakir ngoceak lantaran tulang tonggongna karasa asa potong. Sedang badana langsung ngakebut nangkuban. Tapi kanca, sanajan kitu ari daya tahanan mah tacan Sunda.
Ngagentak manehna gurinjal nangkarak bari mancokeun bedogna. Lantaran lamun teu kitu manehna geus bisa mastikeun bakal terus ditarajang kunu jadi lawana. Memang teu salah ijiran sangkon nu memangna boga maksud hayang geurak ngarengsekeun patelakna kapaksa manehna ngaregog. Hal ieu ngajadikeun kasempetan oge pikeun si Bakir. Ngagentak manehna hudang. Sedengkeun sangkon seret we ayeuna mah mesat bedogna. Nyabut sih ayeuna mah euy. Si Bakir ngayehkeun. Hayu pogo we atuh. Mondong licik. Kira aku sorangan wae dina. Sangkon namalang. Nyaeuh. Supaya sia teh modar deuleu. Si Bakir terus ngahembatkeun bedogna. Coba-coba we deuleu. Saha nu bakal ngajolor. Sangkon rikat ngadengdekeun sirahna kabeulah kenca. Hiu, bedogna disabetkeun deuk ngahanca siku si Bakir. Nu harita pangadekna ngeplos. Tapi si Bakir ngegentak narik deui bedogna. Kituna, terang. Bedog sangkon jadi bantrok jeung bedog si Bakir. Geus kitu kulawit. Bedog sangkon kahanap. Ngabarengan badana nu semungareundeuk dongko. Jelas maksudna deuk nobros hulu angen. Si Bakir ikat luncat ka tukang. Jurelat ka kenjaeun sangkon. Bari ngarojokeun bedogna kana ka kemplong. Rokaya sangkon oge teu eleh cingceung. Ngagentak manehna ngasupkeun suku kencana nu kareup. Plos. Bedog si Bakir ngan ukur bisa nobros angin. Bareng jeung eta, sangkon ngagilek kenca nu saterusna nempatkeun sukatuhuna sajajar jeung suku kenca. Lep. Manehna ngareundeuk. Ngabarengan hiuk bedogna nyarepet ka beulah kenca deuk ngababad suku si Bakir. Nutu merapna ka si Bakir, nepi ka nyablak reuwas lantaran disangkana mah lawana teh geus tangtu bakal nyebetkeun bedogna kana sirah manehanana. Boro manehanana aja manana mah deuk terus ngagilek kenca bari nakiskeun leungeun kencana kana pigeulang lawan nu keur nyekel bedog. Nu dibarengan ku gerak bedogna deuk dipake nobros beuteung atawa ngahanca cangkeng nu jadi lawan. Tapi ijiran kitu teh buktina nyalahan. Nu pikeun manehanana mah harita kapaksa kudu ngajaul ka tukang bari teu ngayakeun panarajang naon-naon. Untung agat bro. Sangkon nyentak. Tapi serog ngasupkeun sukatuhuna ka hareup. Sedengkeun gerakan bedogna nyuruntul deuk nobros beuteung. Bari ngabarengan gerakan leungeun kenca deuk dipake ngetrok siku katuhu si Bakir. Anu keur ranggah di luhur. Nutu merapna ka si Bakir. Maranjuk deui bae. Ngarandapan panarajang lawan nu bener-bener matak ngabahayakeun. Tapi ngagentak manehna luncat ka beulah katuhu. Kilak ngenca bari bedogna diheumatkeun deuk ngahanca punuk sangkon. Nu kaayaan badana geus katalanjuran nyolontod ka hareup lantaran gerakanana poos. Ku kituna ayeuna mah sangkon nu ngalenyap reuwas. Ngagentak manehna dongko karebat. Bedog disabetkeun sajalan jeung ngagilirkeun badana ka beulah kenca. Hasilna hebat oge. Cacakan upama harita si Bakir teu gancang-gancang narik bedogna kana tangtu suku manehanana nu bakal beunang dihanca ku bedog sangkon. Ngan geus kitu we. Dasar manehanana kudu salamet. Tang. Nu beunang teh bedogna. Rampakeun tah sia suku teh. Sangkon nyorowok bari ngulawitkeun bedogna ka handap. Sarta terus we nyerepet ka beulah katuhu. Bener-bener deuk ngabuntungan suku si Bakir. Aduh, tobat. Si Bakir ngagerok reuwas. Bari ngagentak manehna luncat ka tukang, pikeun nyalametkeun sukuna. Tapi sangkon saeutik oge teu mere kasempetan. Ngagentak manehna ngangsorodkeun suka tuhuna ka hareup. Ngabarengan gerak leungeun kencana. Tuk, teu salah deui. Peureup buleud ngahanca beuteung. Aduh. Si Bakir ngagerok deui. Bari badana ngajerejek mundur. Parebat. Bedog sangkon balik deui ti beulah katuhu. Ngabarengan badana ngajurung kunung nangtung. Tobat. Si Bakir geus ngoceak. Lantaran mileuh kolebatna bedog lawan, jelas
dek ngejekek karena beheungna. Sedangkan pedoman hanana sama sekali geus paeh gerakanana lantaran keur ngoleweng ka tukang. Reup manehna peureum nunggu-nunggu nu bakal ngagabres karena beheungna. Crot. Peureup kenca sangkon nyayang karena gado. Tobat. Si Bakir ngegerok deui. Bari badana kontan ngekeblag ka tukang. Pangaruh lelembutanana geus kabur boa ka mana. Rarasaanana mah beheungna nu dihancak ku seseukeut bedog. Da eta we dua leungeuna ngagentak nungkup beheungna. Kegerungan bari panona tetep beureum. Teu naon deuh. Beuheung si Raing mah. Sangkon ngahaha. Bari sup we bedogna diasupkeun kana sarangkana. Lantaran lawana ayeuna geus lemor. Apan tadi ge barang digedri gadona bari ngagebut teh bedogna meceleng kageuweungkeun. Dina kitu nama sangkon teh boga keneh rarasaan. Ongkoh deui saeutik oge teu ngabogaan maksud pikeun mateni papada kaula. Sanajan geus karuhan kajalma jahat oge. Tadi teh barang bedogna keur nyerepet sarta barang mireungeuh lawana peureum bari ngoceak. Gerakan bedogna ngadadak ngarandeg. Nu saterusna manehna ngagunakeun peureup kencana ngahanca gadona si Bakir. Kanca dangu sadayana. Si Bakir barang adenge ucap-ucapanana nu jadi lawana. Oge memang karasa beuheungna teu naon-naon. Ngagentak manehna beunta. Ari breh teh lawana keur ngajegawe hareupeunana bari lemor bari nyerengeh melong ka manehanana. Hek beuheungna diusap-usap tetela teu cecel teu boncel. Ari lain gadona mah nu kakara ayeuna karasa nyanyautan. Ku kituna ngagentak manehna ngurejat hudang sarta dasar jalma jahat. Lain nganuhunkeun sakitu beuheungna teu tulus dipagatkeun teh. Ieu mah manehna kalah ka ngadiuskeun nyebrutkeun peureupna. Katorogan jelema teh. Sangkon mahehe bari ngagentak ngalegot ka gigir ngagunakeun gerakan kuda lumping ngepot. Ceku dan pasukuna ngahancak ka kemplong. Aduh. Si Bakir ngagero bari ngagentak manehanana Malik. Rokaya sangkon geus ngejorelat manten ngagunakeun gerakan tampele mepen. Kliwat ka tukangeunana bari ngajiwir daun ceurina. Aduh. Mun ngajiwir sia. Si Bakir nyorowok bari ngagentak Malik nuturkeun posisi lawan. Patrak. Tarangna disampakeun gerakan teke monyet. Teu sakumaha tarikna. Tapi cukup pikeun si Bakir mah matak ngajadikeun ngabudayana amarah. Nugeus teu bisa dibendung deui. Lat bae poho dinanawan leungit temah wadina. Montong ngahina sia setan. Si Bakir ngarontok deuk ngarekep beuheung. Ah, bet jadi kalasna edan cilaing mah dibere omer teh euy. Sangkon ngahehe. Bari ngagentak newak dua leungeunna si Bakir. Kreat. Manehna ngagunakeun gerakan kalong ngampi. Jebrot. Dua dampal sukuna ngahanca dada. Tobat. Si Bakir ngoceak. Panona tiburial bencelik sarta badana langsung keblag ka tukang. Bek sek. Teu usik deui. Ari lain terus gegerungan mah. Nu nandakeun yen umurna aya keneh. Tebat ngaan urang lain mah. Sangkon ngahehe. Bari ret manehna ngareret kaki badama nuker campuh jeung si Bakar. Sabot kitu. Relat. Si Bakir hudang. Sugan teh deuk aya hojahna deui. Naatuh. Ari barengbeng teh manehna lumpat ka hareup. Lantaran geus taya untupan ngalawan. Saeutik oge teu nolih ka babaturanana. Jeung kalanceukna nu harita masih keneh ragot. Pokona mah manehna kudu gancang-gancang nyalametkeun diri. Thank you.
kanca dangu sadayana. Si Bakar nu memangna harita nempoeun ka adina nu keur ngacir. Ku kituna manehna jadi rada balanga sarta teu kanyahoan deui. Pareup kibadama ngakejrot kana gadona. Setan sia. Si Bakar nyarekan bari ngagentak males ngagempurkeun pareup katuhuna nu geus teu disangsrikeun deui kahebatanana. Mantong aguik curig. Kibadama males nyarekan bari ngagentak ngadengdekeun sirah nak kabelah kenca. Ngabarengan ngageserkeun kuda-kuda. Tuk, pigelang leungeun si Bakar dihanca ku leungeun katuhu. Nu ngajadikeun leungeun si Bakar jadi nilep masekon. Tuk, careham kibadama jadi dihakan kusi-kusi Bakar. Tapi peureup kenca kibadama ngapeulesat sarta teu salah deui ngakejrot kana careham si Bakar meulah katuhu. Jadah sia. Si Bakar nyarekan deui bari luncat ka tukang. Yeh, mau ngontong kalah ngagogog deuleu. Mayar nu bieu mah. Kibadama na malang bari ngabenturkeun peureupna. Lebok tah rentenna pokna deui. Najis teu leuh. Si Bakar nembal bari ngadengdekeun badana ka beulah katuhu ngabarengan gerak leun kenca nu maksudna deuk ngetrok siku kibadama. Sedengkeun peureup katuhuna geus ngacius deuk kabentur cukang irung. Tapi kibadama ngakentak ngarobah gerak leungeun katuhuna. Sakilat ngulawit ka beulah katuhu sarta saterusna ngaheat kagigir. Nu moal salah deui deuk ngagampleng kana iga burung. Si Bakir rikat luncat ka tukang. Tapi kibadama ngakentak ngangsorotkeun suku katuhuna ngagunakeun jalan jero. Barengan robah na leungeun katuhu. Nyuruntul deuk nobroskeun hulu angen. Si Bakar ngaranjung. Lantaran peureup lawan jojoh nyampeuk. Puguh ge. Lengkah na kibadama mah ngaleuwihan lengkah jalma biasa. Pangaruh tangtungan badana nu haluguh janggung badag. Tapi si Bakar teu gugup. Bek bae manehna ngaragragkeun badana sarta langsung bari nyampeukeun dampaleungeuna deuk ka babad bincurang. Tapi kibadama rikat luncat ka luhur. Nu teu mahna pikeun si Bakir mah kalah ka nimbulkeun mamala nu leuwih parna lantaran dina ngagejrigna deui kibadama ka handap. Dua dampal sukuna jadi napak kana tonggongna si Bakar. Sanajan bener oge henteu bari dijejekeun satakar tanaga. Tapi da puguh bobot badana kibadama teh lain hampang-hampang. Kukituna tumrapna ka si Bakar teu beda we tinu ditindihan ku Munding. Kontan harita keneh oge manehna ngoceak bari badana terus ngarempeyek rapet jeung taneuh. Tumpak alketip bagra dieu mah euy. Kibadama ngahehe bari ngagentak luncat kana taneuh. Tadina mah bari jeung deuk ngajejek sirah ngan bae teu luaseun sok sieun beulah. Heg weh manehna ketempuhan kudu ngaruang. Kanca dangu. Tapi dasar si Bakar teh daya tahanna memang matak helok. Kukituna hojahna teh tetep pe aya sarta teu kurang-kurang matak ngabahayakeunana. Harita oge barang kibadama ngagejlig gagigir leungeun kenca si Bakar kalawan sakirat naker geus bisa ngarawel babajegna kibadama. Nyapuguh we teu beda we tinu direngkas teu kudu ngalobakeun dicodeka. Koleang godebut bae kibadama nangkuban. Untung we dua leungeunna sakilat ditunjalkeun kana taneuh. Mun teu kitu mah pinasti tarangna bakal jantowor. Mangkaning lebah dinya teh dibalai ku batu. Nyaeta supaya ulah cebrik ari hujan. Nah sia teh ha ngadon ngojay di darat euy. Si Bakar ayeuna mah nu ngahehe. Bari teu antaparah deui. Sret teh manehna mesat bedog. Sarta langsung disabatkeun kana sirah kibadama. Nu harita masih kena nangkuban. Orokaya kanca. Kibadama teu bisa dibongohan kitu bae. Nah gentak manehna gorempal nangkarak. Lipak nyangigir ka beulah katuhu. Bari ngabarengan gerak leungeun kencana. Tuk ngahancap pigelang si Bakar. Cereb. Bedog kana taneuh
Kulipak deui nangkarak saasalna tadi bari ngahembatkeun peureup ka tuhuna. Crot. Ngahakan careham si Bakar nu beulah kenca. Si Bakar ngagerung bari badana ngajengjehe. Cedak, cedak deui dihancak ku dua peureup nu patutur-tutur. Blak bae si Bakar nangkarak. Sedengkeun ki Badama ngagentak ka gurinjal. Calegedeg nangtung bari seret we mesat bedogna. Woguh we tumerapna ka si Bakar. Nu panarajangna ngan gagal jeung gagal bae. Malah kabuktianana mah kapan manehna nu terus-terusan kabeunangan kunu jadi lawana. Kukituna geus teu kudu dicaturkeun deui. Kumaha muntab-muntabna amarah jeroan dada. Harita ge barang breh manehna mireungeuh ki Badama geus nyekel bedog. Sabeut bae manehna miheulana rajang bari ngahembatkeun bedogna. Ki Badama memang geus surti yen nu jadi lawan teh geus kalap. Manehna teu daekeun nakiskeun bedogna. Tapi ngakeuntak manehna luncat ka gigir. Bari satekah pola nyolokeun bedogna kana ka kemplong. Tapi si Bakar ikat malik mapag sodokan lawan ku bedogna. Tuluy dihembatkeun satakerna. Tapi Ki Badama ngakeuntak ngulawitkeun bedogna, pikeun meupeuskeun benturan bedog lawan. Nu tumrapna ka si Bakar, nu harita sasat keur ngagunakeun tanaga sapinuhna. Ku ngeplosna bedog manehanana. Manehna teh nepi ka tijongklok kabawa ku gerakan bedogna nu terus nyuruwuk ka handap. Deus teu bisa dicandet deui. Mantukna cereb. Congo bedogna teh nancep kana taneuh. Sabot kitu, klebat. Bedog Ki Badama deuk ngahancap punuk. Tapi si Bakar ngeuntak tapak deku bari nyebetkeun bedogna ka handap nyerongenca. Pikirna, geus kumaha engke. Beunang punuk tapi bakal menang buah bitis. Nupikeun Ki Badama mah lain deui ngaranjugna. Ngagentak manehna ngajaul ka tukang. Kajeun teu menang punduk jeung tinimbang kudu buntung suku mah. Ongkoh deui. Da maksudna ge lain deuk ngabinasa. Mun bisa mah ngandeuk meruhkeun wungkul. Teu nanaon pundakna bohak saeutik mah. Hahaha. Nasya, make ngejat curig. Si Bakar ngeh. Bari ngagilirkeun badana ka kenca. Klebat. Bedogna disabetkeun. Ngejat sote karunya aing makasih ya bisi modar deuleuh. Ki Badama ayeuna mah teu ngejat, tapi rikat manehna ngagunakeun bedogna. Dina gerakan titiran muwi. Tang tang. Dua kali bantrok sartangan kleweng bae. Bedog si Bakar lesot dina panyekelna. Hayo sia. Ayeuna deuk kumaha? Ki Badama malangkeun bedogna lebah dada. Manehna teu terus narajang. Si Bakar teu nembal. Tapi manehna cungas cingeus. Bangun nu deuk lumpat. Sedengkeun Ki Badama nu memang hayang newak hirup-hirup. Bes bae bedogna dibeuweuskeun deui kana sarangkana. Geus kitu mah. Sepeut. Manehna ngadiuskeun peureupna. Ogoh we, si Bakar meni haripeut. Bijil deui ayeuna mah kawanina. Lantaran lawana geus lemor sarta paparahna mah leungeun Ki Badama teh deuk ditewak. Tapi memangna ieu teh pikeun Ki Badama mah ngan ukur mangrupa pancingan malulu. Sabot si Bakar ngaranggahkeun dua leungeuna. Ki Badama ngacoret ka gigir, lap ngagunakeun gerakan kuyang ngelok. Lantaran sakilat kabireungeuh lawana ngagentak malik. Geus kitu, cerewat. Ki Badama kakencaeun lawana. Ogoh we, tumerapna ka si Bakar jadi mata klieur. Sarta sameh manehna bisa naon-naon. Kempuran peureup kenca Ki Badama geus ngecukrot manten kana hulu angen. Ngan bae, si Bakar tetep tahan sarta ngegentak manehna luncat ka tukang. Nu maksudna deuk terus mabur. Oro kaya kanca. Ki Badama saeutik oge teu mere kasempetan. Ngegentak manehna nyebrut ngagunakeun gerakan kakap mabal. Jebron. Badan si Bakar ditembrag ku gerakan buta nyasab. Ngan bae kawasna tarik teuing. Eta we, badan si Bakar nepi ka mecleng. Nusa terusna jungkel jumpalik. Tebeda we ti aseupan. Nyepuguh. Kaayaan si Bakar jadi ngajauhan.
nu tumrap da kamanehanna teu beda we tinu di jurung laku sina mabur. Harita keneh oge, ari korejat manehna hudang geus teu nguruskeun di kanyeri. Ari barengbang bae manehna ngabecir ngagunakeun jalan hareup. Kancadang ayeuna nukari ukur matdaro uguh ti tadi oge geus ngarasa ripuh ngalawan simbar teh memangna waktu ti heula oge geus ngarandapan jadi pacundang atuh kiwari dina purungna deui padungdung patutunggalan geus lain puluh hiji peureup-peureup simbar nu geus ngagejrot ngahujanan badana. Ngan lantaran manehna oge ngabogaan pangabisa. Henteu jojol terus namru. Tapi terus we ngalawan setekah pola. Tapi bedogna geus meceleng jauh naker. Tadi oge ngan ukur dua geprakan dipakena teh. Nu saterusna mah lesot dina panyekelna. Ku kituna kaharti. Lamun ayeuna manehna ngan terus mundur bari culang cileung. Neangan lolongkrang kosong pikeun ngejat. Weh, montong kalau kacungan inges seperti ayam lama darok. Ayo tagenan dulu. Sekedeng digi, siha diringkus kuahing. Dek dipasrahkan, kahup biro dulu. Simbar nying sienan, bari terus ngegempurkan perep-perep nak. Ay, ampun Bang Sim, ampun. Aye, ah, nyatranin si Bagus. Kan ngebantu si Baluis Putih. Mat daro nembalan. Bari terus mundur nakisan pereup-pereup simbar. Susuganan we ku jalan kieu simbar jadi tibalik mihak kamanehanna. Wah. Ku jalan deuk ka bangsatnya. Teu butuhkeun deureu Waliwis Poras mah. Ku jalma jahat meureusia. Simbar bari terus ngadesek. Ah. Jangan sare sangke bang, jangan sare sangke bang, tolong deh. Wah, montong kalah nggak capek sih, daro. Gus nyata dulu, siate jalma jahat. Simbar beri nyambar kendai perempna. Mat daro ayam mah tenembal, lantaran dipikirna gus taya payadah na nawan-nawan. Kukituna, nggak gentak mana nak luncat kagigir. Tapi cilakana, lantaran dibelah dinya nyampak kidama beri ngahehe. Mataro ngagebeg jeung ngarasa saber we nu lain dikieuna. Ngakentak manehna loncat ka tukang. Nu saterusna deuk ngajorelat mabur. Tapi ngadadak tukangeunana kadenge sora sangkon ngahoyah-hoyah. Antukna manehna jadi culang cileung teu beda we ti kunyuk ngusieun ka pargo ku juru tani. Panenjona ngadadak bureng pangaruh hate nu geus ditapuk ku kasieun anu pohara. Kancadangu sadayana. Lantaran kaayan dirina ayeuna geus katingkar. Ti hareup simbar, ti beulah kencaeun kibadama, ti tukangeunana sangkon. Sedeng ti beulah katuheunana tembok gedong tu Bagus Marjan. Nu akhirna pisan mah manehna jadi daragdag durugdug ka ditu ka dieu. Teu beda we ti bagong mogok. Nyampeuk ka lebah simbar digebrig. Nyebrut kalabah kibadama disentak. Atuh sangkon nu tukangeunana terepeh ngahoya-hoya. Tapi keukeuh we sanajan kitu manehna teu daekeun keneh serah bongkokan. Nu tumerapna ka simbar jadi ngarasa keul oge. Ku kituna barang mat daro mali ka tukang nyang hareup ka sangkon. Tanta parah deui sabrut bae ku manehna diburu bari langsung badana disendak. Nyapogo we mat daro kontan ngowowong bari badana ngakebut nangkuban kawasna bae lantaran hayang puas teu panjang mikir deui karawak bae mat daro dicerek pundukna paleweng ku simbar dijungjungkeun ka luhur heg diubengkeun dituna mah deuk nurutan kibadama tapi da puguh simbar mah lain ahlina katurug-turug deui badan mat daro teh lain leutik-leutik
kukituna jojo lawang bae badan mat daroteh lesot tina panyekelna serta badana langsung ngeblesat kabulah katuhu cedak porobot ninggang pager pakarangan nepi karbah atuh pikeun mat daroma teu beda we tikuya nu dialungkeun kacai atawa teu beda we ti monyet nu dibere sesengken puguh ti tadi keneh manehna hayang leupas tina kepungan sanajan bener kaayaan awak manehanna harita karasana teu beda we tun pasiksak tapi ngagendak manehna ngagurinjal hudang kajleng ka jalan sarta geus kitu mah barengbeng bae manehna lompat teu sirikna notog-notogeun maneh. Nah, bet cina kabur sim. Kibadama ngan hanaha kasimbar. Weh, lain cina kabur. Ugo, kalesotan. Udah yuk. Simbar seterusnya ngajakan ngudag mat daro. Baiklah, geus lompat mah. Buah kemana lompatna? Geuning geus teka tembong kalangkang-kalangkangna acan. Kibadama cedayakeun. Wah, nyanya, kembailah. Yah, anggur mah, urang kajararo. Simbar ngejakan asup. Tapi, tacan ge ngalengkahkan suku. Tu bagus marjan, ges norojol manten tijero imah. Beri pokna. Tanya nuka tewak, Sim. Nanya ka Simbar. Ya. Mung iwe, nukengeng teh, bedog-bedog na. Simbar sanggesna nembalan terus we manehna dongko nyokotan bedog satilu-tilu. Tuna naon atuh? Kapokeun sugan sakitu oge. Yap, atuh ka dieu anggur, ka jararo. Tu bagus marjan ngajakan asup. Mangga Buya. Simbar bari ngareret kana duaan. Ki badama mah, geus nyerengeh we. Barang ngadenge Simbar nyebut Buya teh. Maun seri nama. Simbar nanyakeun. Hus. Ulah tarik teuing atuh Sim. Kibadama tetep nyerenge. Naun. Eta Sim. Hehehe. Meni lekoh kitu. Naun lekoh. Wawas kana cikopi wae da mah. Nya. Eta Sim. Kibadama ngadadag rek eureun nyaritana kagareuwakeun ku norojolna salamah ti jero. Enggal sor Buya. Pokna bari ngagiler ka Simbar. Blenyeh imut mani lelep naker. Geus kitu ngagentak ngelok deui ka jero. Naon lekot teh dama? Simbar nanya deui kaos nu panasaran. Nyi mama geuning bieu mani leleb kitu ka Asim teh. Padul teh. Mun kana nu kitu we da mama. Simbar bari ngetig punuk kibadama. Asim mah bet kalah ka meresen nu matak seueul geuning nya. Geus ah. Hayu ka dieu. Ari hayang dipresen kueh gegeplak mah. Simbar bari ngaleng tak-tak kibadama. Sedengkeun sangkon mah ukur nyerengeh nyerangkeun nuturkeun nuduaan. Asup ka jero gedongna tu bagus marjan. Kanca dangu sadayana. Waktu si Bakir ngabelecet mabur di tempat nak tu bagus marjan. Selamat bisa nepi ka kampung bojong kalawan tayak nunganyahwankeun.
alusna kaayaan di jalan-jalan teh geus tiisi naker. Tapi si Bakar mah numuk di suwe. Manehna pasarandog jeung si Lahuta di palebah Sasak Citarum pisan. Nu waktu harita si Lahuta teh mentas mulayaban. Teu beda we ti kalong. Sarua deh maksudna oge neangan nu ngeunah-ngeunah. Ngan bedana teh ari kalong mah neangan sawarnaning bubuahan, ari si Lahuta mah lain kadinya loyogna. Geus kitu we dadalan cilaka diri. Barang si Bakar mireungeuh nu rentang-rentang adeukeutan. Oge katempona siga gagah naker. Geus cop we yen lamun kumanehna dicegat deuk dirangsa dan bebogaanana. Tangtu manehna bakal mucekil. Itung-itung ngagantian nu bieu poos. Teu kalaksanakeun ngabangsat ka imahna tu Bagus Marjan. Mikir kadinya, gancang si Bakar nguliwed ka tukangeun Tangkal Johar. Nu teu jauh pernahna ditungtung Sasak. Hek didedengekeun, tetela kadenge getrukna sora sapatu. Kukituna beuki bunga we, lantaran geus bisa dipastikeun yen bakal korban teh lain rahayat jalantah. Jol geus kagamarkeun we, di antarana bobogaanana teh erloji kantong nu make rante emas. Atuh, ari rante jeung ali ampel. Piraku dereunceum dina ramu-ramona. Barang geus deket naker sorana, hatena beuki keketegan. Kajurung kupi kabungaheun nu lain leutik-leutik. Asahipun naker mangih milik teh. Atuh ari lar si Lahuta ngaliwat. Rikat si Bakar ngagajleng megat hareupeunana. Tapi lain deui ngaranjugna. Mana horeng anu dicegat teh bet upas pisan. Malah barang breh mireungeuh rurupaanana oge geus matak hariwang. Kereng bergud kumisna baplang katambah deh jeung nyoren pestol. Da puguh harita teh si Lahuta make pakaian kadinesan. Hei, mau apa kau ya bangsat, ha? Si Lahuta jauh-jauh nyentak we bari ngagebeg reuwas. Atuh, da geus ngeunah-ngeunah leumpang jojol aya nu begat jajalaneun. Sanes. Perawat deui aya nu marengan ti handap. Mana horeng kenal potna bocor. Puguh ge pangaruh kasih ma anu pohara. Eta we nyeritana ge sakitu agak eugeuna. Hei, kurang ajar kau we, ha? Binatang kau we, ha? Kau we mau tembak, ha? Si Lahuta lain doi nafsuna. Barang ku si Bakar dibere si Kalusa. Mangka-mangka harita keneh oge gasna meleding bau jengkol. Ku dipegatna oge geus matak nungtun nafsu lantaran boga rasa dicampelak. Iye deui barejeng didorhos. Nu matak teu antah parah deui. Hiuk bae peureupna dihembatkeun sarta teu salah deui. Ngagejet kada cukang irungna pisan. Katurug katutuh. Are sabrot teh tina liang irung si Bakar aya ngebelesat. Tok teh eunteup dina kumisna si Lahuta. Lain getih da ieu mah semu-semu bodas. Bay kahandap mapai kana dua bibirna. Up! Si Lahuta ngegentak nungkup sungutna. Salah keneh sorangan make gugup. Atuh pangirim si Bakar teh nerejel asup kana sungutna. Kukituna atuh lain deui si Lahuta paciweuhna nyusutan sungutna ku carecet bari uhak ohek deuk utah ngarasa sebel kabina-bina. Bacingan kowe. Binatang kowe. Si Lahuta nyaritana jadi galab. Pangaruh amarahna nu ngabudael. Ongkoh kumisna jadi lengket. Atuh si Bakar anu harita keur ngajurah roh. Can bakal bisa hudang. Dipapag cuang irungna kitu atuh. Mana nepi kana kejrok oge polona saking kunaon.
Lantaran tenaga nasil hauta teh tersirikna dibudalkeun kabeh. Sakitu ge untung. Si Bakar teh tenepi ka nyebrotkeun getih. Red si lahuta ka si Bakar nu harita geus mimiti nguniang deuk hudang. Tanta parah deui. Heap bae manehna ngirimkeun panajongna. Tapi sanajan irungna masih keneh karasa nyanyangutan. Si Bakar teh eling ari kana pibaleun mah. Gendak manehna nakiskeun deungeuna. Ari cedak, ari krepeng deui we. Lantaran nu beunang teh dampal sapatuna pisan. Nu narokngok pinuh ku paku susu. Heh. Kawe. Kawe melawan ha bangsat. Kawe berani cegat-cegat aku ha binatang. Kudporki. Kawe. Kawe in lander busuk. Si lahuta bari ngirimkeun deui panajongna. Nanti dulu tuan. Si Bakar bari ngagentak ngajorelat. Maksudna mah deuk mere keterangan. Yen pangna ngejateh lain nanaon ngan sakadar kasalahan. Apa? Kau tidak kenal aku, ha? Mencahir irsi. Sila huda, ha? Manehna kalah kabukinyeuneu disebut tuan teh. Sarta ngan sabrut bae beureupna ditimpukeun. Nanti dulu. Saya mau bicara menir. Si Bakar kekeh nerangkeun heula. Sarta sabisa-bisa deuk disingkahan ulah nepi ka ributan jeung si lahuta. Lantaran beurat teuing resikona. Numatak harita oge, manehna rikat ngejat bari teu ngayakeun perlawanan. Malah mun bisa mah deuk terus kabur. Ngan orok kaya manehna kapegat jajalaneun. Aduh kanca, cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insya Allah enjing jaga ninggetok. I hanca urang lajeng kendei. Moga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun. Mangsa datang. Sampeur deui. Atur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.